Hari Aqaidul Iman, 50 keyakinan, kanyahokeun sing nyaan, mun aku jalma beriman. Nu 20 sifatna, wajib aya di Allah na. 20 numuhalna nu jadi lalawanana. Sifat nu jaizna hiji, jumlah 41. Hak Allah nu maha suci, terasna ditambah deui. Opat nu wajib dirusul, opat nu muhal dirusul. Nu jaizna hiji ungkul, jumlah salapan nu nyusul. Jadi 41, tambah salapan berarti jumlah 50 pasti, pek sebutan hiji-hiji. Wujud kidam baqa mukhalafatul lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi wahdaniyat kudrat irada. Ilmu hayat sama basur kalam qadiran muridan, aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman. Ayah belanggeng beda jeung kabeh nu anyar, jumeneng kalawan zatna, hiji Allah dina zatna. Hijina sifatna, hiji pada melanana. Kawasa kersa uninga Allah nu hirupna, madangu ningali sasauran bukti kawasa. Bukti Allah kersa uninga Allah nu hirupna, bukti nu ngadangu nu ningali nu dadau. Jadi sadayana nu wajibna 20, adam hudusana mu masalah lil hawadis. Itiaj ta'adud ajzu wa karoha, jahal maut somam umyum bukmun kaunuhu ajizan. Kalihan jahilan maitan asom ama abkam, eweh hanya ruksa serupa rejeng nu anyar. Butuhkana tempat yang butuhkan ungayakan, bing bilangan zatna sifatna sareng damelna. Apes kapaksa bodoh maut torek lolongna, bire bukti Allah anu apes anu kapaksa. Anu bodoh maut torek lolong jeng pirena, wenang di Allah na midamel barang nu mungkin. Taya anu wajib midamel barang nu mungkin. Sidik amanah tablik
فاطنا كذب خيانات كتمام بلادا benarkah percaya nadugikan rejeng pinter bohong cidera jeng nyumput kentur bodohna wenang dirusulna sifat manusia biasa kaya tuang leet angkat kulem saja baknya.